wal intifa'a wal ifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad du'a lal huda wad dilalata alal khairi ibtigha'a maradatihi wa sawabihi wa qurbihi ila hadrati nabil mustafa sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami musannifil kutubus sanadati musannif hadal kitab wa ila hadrati sayyid Muhammad al-Mursi wa ila hadrati wa ila jami Allah min al-aqtab wal anjab wal awtad wal abdal rijal ghuyub wa salatin khususan la ruhi sayyidina marabina sayyidin abid lajul asab radiyallahu nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim sayyulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Urang moal hasil mu anginku gana perkara hiji kacerdasanana saenya kudu luhur sama abik akhlakna kudu tekun ajarna jeung kudu cukup bekalna nuban rahlina waktuna ge kudu lila santri teh jalan ulama neruskeun tugas abdi mumpung jumenang aya kasempatanana kudu sadayana. Hikmah 182. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama stahyal arifu ayyarfa'a hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiatih fa kaifa la yastahyi ayyarfa'a ila khaliqatih. Rubbama terkadang istahya narima izin sapa al-arifu wong kang ma'rifat atawa wasilin ayyarfa'a ingin ngangkataken atawa mengadukan hajatahu ing bubutuhe ieu arif ila maulahu maring pangerane ieu arif non sababna liktifaihi karana narima ngalap cukupe ieu arif
bimasyiatihi kalawan kang den karepaken dening ieu maula. Mangka bakaipa mangka buhalai kaya apa la yastahyi ora isin ya arif ayarma ing yen tangang kataken atau ngadukeun meminta gae ieu arif ha ing ieu hajah ila khaliqatihi maring makhluke ieu maula atau maring kang den damele ieu maula. Fa'ilun bimakna maf'ulun khaliqun. Mana deui idal tabasa tatkaran narima nyaliruaken alaika ing atase sira apa amrani perkala loro apa amrani perkara loro fangdur mangka becik ningali sira atqalahuma ingkang leuwih abote ieu amrani alan nafsi ing atase nafsu fatbi mangka nganutaken sira hu ing ieu atqal kadene mana fa innahu mangka satune ieu asqal iku la yaskulu ora narima abot alaiha ing atase nafsun illa ma angin perkara kana ono ieu sima iku haqqon kang bener. Min alamati ittiba'il hawa al-musari'atu ila nawafilil khairat wat takasulu anil qiyami bil wajibat. Min alamati ittiba'il hawa iku tetep setengah saking piro-piro tetengger anut ing hawa nafsu. Al musari'atu utawi gegelisan atawa age-age ila nawafilil khairati maring piro-piro pasunatan maring piro-piro pasunatan piro-piro kang bagus. Dapat sifat al mausuf atau maring piro-piro kang bagus saking piro-piro pasunatan wat takasulu lan males-malesan, kena malesnya non bahasa Jawa nanya. Anil qiyami saking ngadegaken atawa saking ngalakuaken bil wajibati kalawan piro-piro kawajiban. Sok dibaca heula. Mangga dibaca heula sok.
Bismillahirrahmanirrahim. Masuk pada hikmah nomor 192. Rubbama stahya al-arifu ayyarfa'a hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiatih. Bisa jadi seorang arif billah malu mengadukan kebutuhannya kepada Allah karena merasa cukup dengan pertolongannya atau dengan segala sesuatu yang diberikan Allah atau dengan segala sesuatu kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa yastahi ayyarfa'a ila khaliqati. Meminta kepada Allah yang maha kuasa pun mereka itu malu, apalagi meminta kepada makhluk yang makhluk itu memiliki keterbatasan. Yang harus kita pahami dulu adalah arif billah. Kan derajatnya awalnya itu kita itu muridin, orang-orang yang menghendaki wusul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelema nu hayang heula. Jadi memeh jadi arifin heula, memeh jadi arifin teh kudu harus ada kemauan dulu. Jadi murid heula. Murid kan dari aroda yuridu irodatan bahwa murid berarti orang yang menghendaki, orang yang memiliki kemau. Jadi memeh boga kudu hayang heula. Nah, tidak cukup hanya mau saja, tidak cukup hanya menjadi murid saja. Kemudian kita harus melakukan perjalanan ruh yang melewati 4 alam. Mana 4 alam deh? Alam mulki, lakut, jabarut, lahut, sadqal bupu adziri, Allah tungtut, ruh jismani, nurani, sultani, kudsi. Orang terus berjuang nembuskan diri. Pahami dulu itu ya, sebelum paham minimal apal. Sebab kalau apal itu berarti orang apal tujuan. Ketika kita tahu tujuan, berarti kita sadar kita baru sampai di mana. Apabila kita tidak tahu akan tujuan akhir kita, maka kita tidak akan sadar urang tegas di mana ieu teh. Rasaan mah geus nepi, padahal di mana bawa. Makanya di juz 1 ada alladzi tatlubu amamak. Ingat, yang kamu cari itu masih ada di depanmu. Sebab apa? Sebab tujuan bagi muridin, muridat, salikin, salikat, apa tujuan akhirnya? Yaitu ma'rifatullah. Jadi wasilin, orang-orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan harus kita pahami, sampainya kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu bukan karena amal ibadah kita, tapi sampainya kita kepada Allah itu karena dijemput oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun ngarepkeun amal orang mau nepi-nepi Pak, tapi nu diharapkan apa? Jemputan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibaratnya gini kan, Pangarsawa suka mencontohkan, misalkan Bapak punya anak kecil yang baru bisa belajar berjalan, kamu cek bahasa Sunda manaon, leleng kahalu, bahasa Indonesia itu leleng kahalu, moal aya leleng kahalu teh kumaha? Anak baru berdiri, baru selangkah, jatuh lagi, maju deui, gubrag deui. Tah urang ge kitu Pak, ibadah teh keur daek mah daek, tiko sewa deui, dosa deui, maksiat deui. Tapi ingat, 1000 kali jatuh, 1000 kali bangun.
labuh hudang deui, zalal bangkit deui, semangat deui. Nah, kusabab tuh tadi ibaratnya anak kita yang baru belajar berjalan. Ada kelembang ketika baru jalan satu langkah gubrak. Oh, berdiri lagi anak tersebut. Terus berdiri lagi, jalan lagi satu langkah gubrak. Kan lama-lama karunya maneh teh. Nah goreng-goreng oke anak bapak dijemput tuh si anak tersebut oleh orang tua. Begitupun kita. Tujuan nama orang hayang naon, hayang jadi arif billah, hayang jadi wasilin orang-orang yang sampai pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tadi melakukan pelajaran ruh menuju tadi 4 alam itu, mulki malakut jabarut lahut. Tujuan nama eta ngen kakarak masalengka kosewa deui, jala deui, hudang deui, maju deui, jala lagi. Nah, maka lama kelamaan cek Allah teh si eta itu patah semangatna kuat, himmahna himmatun aliyah, maka engke ku Gusti Allah dijemput. Nah, orang arifin itu seperti itu, orang wasilin itu seperti itu. Sampai kepada Allahnya itu bukan karena amalnya, tapi karena dijemput oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naon make kadinya heula ceuk Bapak teh. Pan eta aya naon tadi? Rumah bastah ya arif. Nah, tingkatan arif itu kan ada 4, Pak. Aya naon? Arif itu kan orangnya. Oh, berarti kalau masna ma'rifat, aya ma'rifatul asma, aya ma'rifatus sifat, aya ma'rifatul af'al, aya ma'rifatut dat. Jadi ada urang mah ma'rifatul asma mah apal Pak, urang pasti insyaallah lah urang geus apal, geus nyaho, geus wau kana asma Allah. Matak sok diwiridkeun oge. Sebagian asma Allah itu ada di dalam Asmaul Husna. Kan sok dibaca ku urang. Berarti kita sudah tahu. Ngeun urang mah kadang nepina karakter di kadinya Pak. Tapi karena ma'rifatul asma, tapi yang dimaksud arif di sini bukanlah orang yang hanya mengetahui atau ma'rifatul asma saja, tapi dia sudah ma'rifatul dzat. Urang mau kan karak ma'rifatul asma. Kita tahu Allah itu salah satu asma Allah itu yaitu as-sama, as-samiul basir, samiun. Apa artinya? Maha mendengar. Tuh, urang mah kadang-kadang dina hiji waktu yakin karena asma Allah, karena sifat Allah, karena af'al Allah, geus yakin, tapi dina waktu sejen urang poho. Contoh, nalika urang ngadoa. Urang sok yakin dina hate, da Allah mah maha ngarungu. Teu kudu tarik teuing ngadoa. Ai pas ngomongkeun batur, ka mana eta sifat sami Allahna? Sok resep ngomongkeun batur. Gibah pangnimat-nimatna ban eta ngabuburit ngomongkeun batur. Coba ari keur ngadoa urang yakin kana asma sifat af'al Allah nyata as-sami as-sama, tapi nalika urang gibah jadi leungit eta teh. Nah nalika urang ngomongkeun batur Allah leungit sifat Allah asamana leungit teu? Henteu, ngadenge kene. Urang kadang-kadang Pak ari keur loba jelema masuk getol ibadah. Tapi nalika jelema sepi keur sorangan sok wegah nah sifat basorna Allah keur aya batur keur eueuh batur beda teu? Tak urang mah kadang-kadang gitu. Ari jelema nu arif bila mah geus lepas, geus fana. Cek di dia orang-orang yang arif bila itu terkadang dia malu mengadukan, meminta kepada Allah agar Allah memenuhi kebutuhannya. Ingat, Allah itu menjamin
Allah akan memberikan apa yang kita butuhkan atau apa yang kita perlukan, bukan apa yang kita inginkan. Yakini eta bahwa Allah bakal nyumbonan karena sakabeh pangabutuh urang, lain nyumbonan karena sakabeh kahayang urang. Allah menjamin akan memenuhi kebutuhan kita, tapi Allah tidak menjamin akan memenuhi keinginan kita. Matak tingali Pak, munajat, salah satu munajat dina khotaman TKN Surya Laya. Yang pertama apa? Allahumma ya qadiyal hajat. Artina naon? Hedat Allah anu nyumponan sakabeh pangabu. Disebut teu pangabutuhna. Disebut teu? Teu ditaman kieu. Allahumma ya qadiyal hajat ikdi hawaijana ya Allah. Teu kitu henteu Pak. Sabab nu ngadamana wali yullah arif billah. Duka pengersa apa? Duka pengersa abah sepuh dikira apa? Sababna sabab dia terkadang jelema arif bilamah gaduh kaisin era ku Gusti naon rek menyampaikan sakabeh pangabutuh teh naon sababna sabab Allah leuwih apal kana pangabutuh urang. Buktina dina awak urang ieu pan ai kahayang ibu mah Pak, contoh ibu-ibu ieu aya halisan Bu, aya halisan, aya nu sok ngerok halis. Coba geus dibere ku Gusti eta halis. Tuh, geus dicumponan pangabu. Tuh, lain kahayang lain. Hayang si ibu. Non teh halis teh kang jiripit. Halis nu geus dibere ku Gusti dinaon? Dikerok. Geus dikerok di kumaha? Di gambaran deui lieur teh. Lieur nu kitu teh Bu. Padahal geus dicumponan pangabutuh jelema lain naon Pak, lain usabab lain halis halus nu penting aya halis eta pangabutuh jelema dicumponan pangabutuh ngeun kahayang jelema ieu hayang halis tapi kan jiripit ngajeler pae ceuk bahasa Sunda teh mah tapi kan dikerok dinaonan tuh irung geus dibere irung ku Gusti eta pangabu kusabab irungna kurang mancung atau mancungna ka jero hayang mancung nuturkeun ka hayang jela di kumaha teh jelema irungna disuntik silikon para geus kabutuhna mah geus kacumponan ku Gusti Allah hayang halis supaya naon supaya teu serab supaya nalika hujan cai mata teu langsung kana panon pan aya fungsina halis teh Pak. Lalu dikerok halis, bapak keluar serab. Kerok halis tuh keluar serab. Atau waktu hujan, bapak tuh pakai payung. Nalika halisan, ketika alis kita tidak ada, ketika hujan ngecelakna karena cai mata ripuh, Pak. Jadi halis teh ibaratna naon atuh Pak wiper lamun dina mobil mah. Nalika hujan dah gitu. Aya fungsina halis. Sok we ibu iya tadi halisna dikerok sok keluar gitu nalika panas ereng-erengan silo Bu non sababna sabab ieu teh halisna buluna geus eueuh da diganti ku naon ku tadi ku sifat ting ditato ting naon eta apal hati-hati Bu kadang-kadang sekarang ada apa si halis teh supaya teu capek ditato ya hati-hati Bu tato itu kan ada dua jadi karena dinya heula kemana tato itu kan ada dua ada tato permanen ya tato temporer mah tempelan hati-hati misalkan saat memakai hina lin hena lin hena pan teh apa pan lalaki dan lain ibu-ibu itu hati-hati kalau
asal itu bekasnya itu tidak apa-apa, tidak menghalangi apa wudu atau air nyampainya pada kulit, baik itu pada wudu ataupun pada adus. Tapi lamun lain asarna tapi datia hena, nah hina teh hena henana, maka eta ngahalangan nepi na cai kana kulit bisa teu sah wuduna. Eta tato anu tempo aya tato kubatulan tato naon tato perma nu make jarum kitu geuning. Itu mah wuduna sah, adusna lamun di anggota tubuh lain anggota wudu sah. Kenapa tuh diharamkeun? Sabab diharamkeunana sabab ada naon ada teh milaraan awak nyeri kana pada itu permainan pan make mesin gitu terus dicetan eta naon sabab teu batal kana wudu sabab ada di bawah kulit terus di atas daging, sedangkan syarat wudu syarat adus si cai nepina kana kulit lain kana daging, jadi sah wuduna. Jelema misalkan preman ya terus insaf getol ibadah sah wuduna apa sabab naon sabab aya tato permanen gitu mah hanapeun kulit luareun jadi aya di antara kulit jeung daging jadi kadinya tadi ari di dieu manu maksud arif di dieu manyeta jelema lain model bantar urang Bang. Urang ge lah kadang-kadang sok kitu nalika urang getok ketika kita waktu rajin puasa sunat, rajin tahajud, rajin duha, jeung sajabana rek menta ka Gusti asa era non sababna urang getol tahajud, getol duha, getol puasa sunat eta ge pan takdir Allah Subhanahu. Urang ge kadang-kadang sok kitu. Ngan kadang-kadangna urang mah jarang pisan jarang gitu. Di sini orang arif billah yaitu tadi pan tadi teh aya muridin orang yang memiliki kehendak agar wusul kepada Allah geus jadi murid ulah jadi murid unggul ulah hayang tapi kudu daek melakukan perjalanan ruh nyata jadi salikin atau likat ayyuhasalik ulang teh geus asup kana fase kadua apa dengan ukur hayang hungkul tapi orang geus mulai melakukan perjalanan ruh melewati 4 lapis alam, 4 lapis yang ada di dalam diri kita, jasad qalbu fuad siri, terus 4 lapis ruh. Urang makarak salikin terus we ka mae padedinya oge. Dikir terus ibadah nu sejen oge terus tong putus tadi oge kan 1000 kali jatuh 1000 kali bangkit bangun mati nasare ya nasare apa ini Rubbama stahyal arifu ayyar fa'ahajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiati. Terkadang seorang arif billah lain kan ukur ma'rifatul asma tapi asma sifat af'al jeung dat malu mengadukan kebutuhannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Liktifaihi bimasyiatih, karena mereka memandang cukup, merasa cukup dengan segala sesuatu yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabab lolobana pak model pantar urang mah ya tingali didinya ya rafa'al hajat, ingat menta pangabu tuh menta kaperlu alias ngadu. Model urang mah kan ngadu apa ngatur Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti panitia geus puasa 40 poe riadoh waqiah
sedengkeun riadoh waqi'ah teh salah saji padilanan tajlibu rizki, narik rizki. Geuning abdi ye can beunghar keneh iraha Gusti rek ngabeungharkeun. Da urang mah salah paham wae Pak. Padu urang mah disebut rezeki teh naon disebut rezeki teh? Yang kita pahami kebanyakan, tidak semua. Yang disebut rezeki itu apa? Materi, bersifat materi. Duit, urang mah kan, tanah loba, beas loba, mobil loba. Begitu disebutna rezeki ceuk urang. Padahal tarifan dulu, pada definisi dulu, biasa nggak salah persepsi. Yang disebut rezeki itu kullu ma yuntafa'u bihi, malah makulan au ghairu makulin, halalan au haraman. Kullu ma segala sesuatu yuntafa'u bihi, yang bisa kita ambil manfaatnya, nu aya manfaatna keur urang, nu kitu teh disebut rezeki. Makulan eta merek bisa di dahar, bisa dimakan, ataupun ghairu makulin, tidak bisa kita makan, malah halalan au haraman. Maka nalika menta rezeki patambahan ulah rezkon kasiron wae, hayo rezeki kasiron tamahan halalan toy iba da nalika haram oke itu masih kena disebut rezeki. Jadi segala sesuatu yang memberikan manfaat kepada kita, bisa dimakan ataupun tidak, halal ataupun haram, itu disebut rezeki. Bapak ina sehat Pak, sehat? Coba ku ayana Bapak sehat manfaat deh. Dengan Bapak sehat itu memberikan manfaat tidak kepada Bapak? Manfaat bisa naon? Bisa ngaji, hadir di dia ku sabab saya. Punten, coba lawan Bapak stroke. Bisa ka dia moal Pak. Oh, bisa puasa, sedangkan puasa teh ibadah. Jadi sehat teh rezeki lain. Rezeki. Cek Bapak teh naon bedana atuh milik rezeki. Geuning ai kolot mah pangdoakeun pangersa jangan hoyong digampilkeun milik rezeki. Ari gini Pak, ilamun karena mantek mah disebut nate umum khusus bil itlaq. Tiap-tiap milik geus pasti rezeki, tapi tiap-tiap rezeki itu milik. Wa maksudna milik itu sudah milik itu pasti segala yang kita miliki bisa kita gunakan. Tapi tidak semua yang bisa kita ambil manfaatnya itu miliki kita. Bapak sok naik angkot Pak, coba ya eta angkot saha milik Pak, tapi rezeki Bapak. Naon sababna? Sabab Bapak bisa ngalap manfaat tina eta angkot. Atau lo naik bus, naik mobil, Bapak misalkan punten mobilna mobil rental, milik Bapak lain, tapi rezeki buktina Bapak bisa ngalap manfaat tina eta mobil gitu. Bedana milik jeung rezeki. Jadi tiap-tiap milik mah geus pasti rezeki, tapi tiap-tiap rezeki pasti ieu naon ieu Pak? Nih, aya manfaatna teh. Rezeki lain. Ya rezeki abdi lain ya. Rezeki abdi dalam ieu Pak, coba. Kalau kan ripuh mana puasa, nangan cai eueuh cai deket puasa. Oh, bisa memberikan manfaat, tapi ini milik saya bukan milik saha, milik pasanten, milik pangersa umi. Nah eta beda milik jeung rezeki. Nah tadi bahwa orang-orang arif billah itu mereka itu beliau-beliau itu malu mengadukan atau menyampaikan segala kebutuhannya kepada Allah. Kenapa? Karena dia sudah merasa cukup, sudah merasa puas dengan segala yang dikehendaki Allah Subhanahu. Karena Allah lebih tahu, maha tahu, antal alim wa nahnu juhala. Allah maha tahu, sedangkan kita hanya orang-orang bodoh. Mangga nyangakeun Gusti, teu langkung Gusti anu maha apal.
Maka ada kisah saat Nabiullah Ibrahim alaihi salam rek digebruskeun kana naon? Kana seuneu. Ketika mau dilemparkan pakai salah satu kisah pakai ketapel, pakai bandring, sabab sunuhna gede, lamun diantarkeun kitu mah pan beunang kalentap, maka pakai ketapel, pakai bandring. Saat mau dilemparkan oleh utusan suruhan Raja Numrud, maka datanglah Nabiullah Malak Jibril alaihi salam. Malak Jibril alaihi salam berkata, cek urang mah pan meureun aya malaikat jeung saha jeung nabi mah meureun na bestinya gitu. Meureun cek Malak Jibril teh, bro eta maneh pan aek dialungkeun ka dinya, coba perlu bantuan teu, sok menta ka ulah, cek Malak Jibril alaihi salam. Bagaimana jawaban Nabi Ibrahim alaihi? Moal urang mah moal menta ka maneh, naon sababna maneh makhluk aing ge makhluk, kaula mah mentana rek ka Gusti Allah. Kumaha tuh cek Malak Jibril alaihi ai kitu mah sok atuh menta ka Gusti Allah. Kumaha jawaban Nabiullah? Ah moal izin, saya tidak akan meminta kepada Allah karena Allah lebih tahu terhadap apa yang saya butuhkan. Maka Allah ngandika berfirman di dalam Al-Quran surat non Pak Al-Anbiya ayat 60 salapan. Bagaimana firman Allah? Kulna ya naru kuni bardaw wa salama ala Ibrahim. Kulna Allah berfirman, ya naru he seuneu kuni kudu bukti maneh, jadi maneh bardan jadi tiis salaman bari nyalametkeun ala Ibrahim ka Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Sabab naon? Sabab banget ku ma'rifat nu tadi teh rek barang penta teh izin mangga teu langkung Gusti. Ternyata beuring jidak kisah mah ting bener ting deh berarti mangi dina kitabna geuning ai di non teh tahu itu manen tahu didramatisir emang kisahnya seperti itu gitu. Ada kaul yang mengatakan seperti itu, di selama 40 hari dibakar pas non teh pas eta teh non teh pas pareum teh keur pepelakan cenah ting bener ting teh eta mah mungkin bener juga Pak ting eta mah didramatisir supaya lebih naon, lebih asup, lebih kahar ting. Jadi orang-orang arif billah malu mengadukan permintaannya segala kebutuhannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Antal alim wa nahnu juha. Allah itu maha mengetahui apa yang kita butuhkan. Ka Gusti ge geus era pakai palayastahi. Bagaimana mungkin tidak malu orang-orang arif billah ayyarfa'aha untuk mengadukan kebutuhannya ila khaliqatihi terhadap makhluk-makhluk Allah Subhanahu menta ka Gusti geus era komodei ka makhluk. Aduh cek berarti lamun kitu tong barang pen salah deui Pak. Aya kaidah tarkul amali amalun yahtaju ila ilmin. Ninggalkeun hiji pagawean teh eta pagawe yahtaju ila ilmin butuh kana ilmu. Sedangkan aya asar manjaa palam yas'al mata atau pamata dakholan nar ta'asar pangandika sahabat manjaa sing saha jelema palam yas'al terus eta jelema teu barang pen coba urang lapar minta ka Gusti minta saha biasana minta ka jelema
minimal kata tangga keketrok tak loba kisah-kisah oge geuning para sufi nu janda teh janda tua beserta anaknya menta barang penta sababna sabab aya asar eta sing sajelema lapar terus manehna teu barang penta tepi kama maot ku sabab nahan maka daholan nar si eta jelema asup neraka. Jadi kekewe ketika kita meminta harus pakai ilmu, ketika kita meninggalkan meminta pun harus pakai ilmu. Tadi teh ya li'anna tarkal amali, sebab ketika kita meninggalkan apa meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala eta amalun eta ge pagawean, sedangkan setiap pagawean setiap pekerjaan yang kita kerjakan pasti ada efeknya. Maka yahtaju ila ilmin, maka butuh kana pertimbangan, butuh kana ilmu. Nalika urang lapar cicing we badal tatangga loba kumaha Gusti we goblok jelema kitu mah Pak. Tuh jelema kitu mah tolol minta. Jadi ingat, lain ulah bukan berarti kita tidak boleh meminta kepada makhluk, tapi kita harus tahu, harus paham kondisi kapan saat kita boleh meminta kepada makhluk dan kapan saat kita tidak boleh meminta kepada makhluk. Jadi hukum temenang minta ka makhluk teh lain anu mutlak temenang, tapi muqayyad dalam artian dikayi dan aya syaratna. Sabab tadi teh keterangan sing sajelma lapar tapi manehna teu daek usaha teu daek menta kata tangan kadulur terus eta jelema teh maot maka maotna asup neraka. Jadi kita mengerjakan sesuatu pasti aya efeknya, meninggalkan sesuatu pun pasti ada efeknya. Maka yahtaju ila ilmin, maka butuh terhadap ilmu, kudu paham heula. Matak bebeja kakolot, kolot teh maksudna lain kolot umurna, kolot ilmuna dewasa. Salah jeung namana Aina 180 di hidal tabasa di mana-mana ngabingungkeun alaika kamanehna amroni dua pangdur mangkapek tingali kumane asqalahuma mana kana nu leuwih berat tina eta dua perkara teh alan nafsi kana nafsu maneh fatabi mangka nurut maneh kana eta asqal. Naon sababna? Fa innahu sabab sanya nu berat kana nafsu eta layas kulu moal jadi berat alaiha kana nafsu illa ma kana haqqon angin perkara eta teh bener. Jika ada dua perkara yang membuatmu ragu, maka lihatlah manakah di antara keduanya yang paling berat bagi nafsu. Lalu ikutilah, sungguhnya tidaklah nafsu merasa berat kecuali jika benar. Nafsu itu ada berapa Pak? Ayat 7. Mana 7 teh? Amarah lau mutmainnah radiyah mutmainnah mulhimah radiyah maradiyah katujuh kamilah. Nafsu itu apa Pak? Kehendak, keinginan, itu nafsu. Makanya Syekh Abdul Faraj di dalam kitab Talbisul Iblis, hebatnya itu kitab karena Talbisul Iblis, jurus-jurus setan dalam menyesatkan manusia. Syekh Abdul Faraj dalam Talbisul Iblis mengatakan, ketika manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah memberikan kepada manusia tersebut 4 Pak. Yang pertama, Allah memberikan nafsu as-sahwat, keinginan.
hayang dahar apa hayang dahar teh? Hayang dahar hayang tuang teh? Mau makan tidak? Mau. Halus goreng dah mau makan. Halus Pak. Tapi kematak aya nanti embo-embo jambu atau obat nafsu makan teh banding ku dahar teh perlu. Berarti aya kahayang teh halus goreng. Jadi nafsu teh halus goreng. Aya nafsu aya syahwat teh halus goreng. Halus Pak. Lu ingat ke pamajikan, aya kahayang. Ada kemauan yang bapak-bapak sudah punya istri, ibu-ibu yang sudah punya suami, ada keinginan untuk bertemu sang pujaan hati. Aya teh? Halus teh? Halus dah jadi pahala Pak. Jeung pasangan nusah. Jadi kahayang teh halus goreng. Halus mataku Allah ketika manusia ciptakan diberi syahwat, diberi keingin supaya jelema yang ngen engke tadi teh nafsu teh ayat 7 lapis niji nafsu amarah. Nafsu amarah mah ngajak naon? Ngajak kana kagorengan, lain kana gorengan lain. Ngajakna pada maksiat. Eta nafsu amarah ngaberung kadinya. Diajak salat mung. Diajak puasa mung, gaul jeung jelema bager mati salim mung we. Diajak ka posrona main judi lain ngamankeun eta daek. Diajak maksiat daek, diajak ibadah mung. Lamun jelema ngabrung keneh kana maksiat berarti nafsu nyukol dina dirina karak nafsu amarah. Aya deui. Nah, naik tina amarah, jadi nafsu itu atau syahwat itu Pak bukan untuk dihilangkan, tapi untuk dikendalikan. Jadi kahayang mah tong dileungitkeun. Bapak nu geus boga hiji hayang dua, hegahe bae kahayang. Ngeun kendalikeun eta. Ngeun kira-kira lamun tina hiji namah dua, pimaslahateun pimadarateun. Nah, maka kendalikan antu kahayang teh ulah dua tuh geus bae hiji bisi pimadarateun gitu. Pertama nafsu amarah. Terus eta mengajaknya pada maksiat, membangkang pada Allah. Terus naik dari amarah lawama mah kitu Pak model urang. Kadang resep naon? Resep maksiat. Mun urang ari teu salat mah meureun Pak. Ai henteu mampan meureun eta istidrok napi, ai teu salat mah urang henteu mah asok salat meureun. Ngeun kadang urang salatna misalkeun di luar waktu tanpa udur. Ai salat di luar waktu tanpa udur dosa teu Pak? Dosa. Kadang urang soki gitu. Jadi laom urang mah kadang resep doraka. Jadi naon disebutna STMJ, sholat terus maksiat jalan. Sholat terus maksiat jalan. Eta laum. Terus deui naik deui kana naon? Kana mutmainnah. Mutmainnah mah eta geus panceg dina naon Pak? Dina ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ceuk di dieu. Ketika kita bingung menghadapi dua perkara, dua kegiatan, ingat Pak, lamun ngabandingkeun kudu apple to kudu sarua. Lamun pagawean sunat jeung pagawean sunat, wajib jeung wajib. Ari pagawean sunat jeung wajib nya puguh kudu diheulakeun naon? Wajib. Jadi ngabandingkeun kudu puguh. Contoh, dina kitab naon Bidayatul Hidayah Marokil Ubudiyah, ketika kita mengisi waktu selama kurang lebih 12 jam, yaitu dari mulai setelah jamaah subuh sampai maghrib, ada 4 pilihan kata Imam Ghazali. 1, setelah kamu melaksanakan sholat subuh dan aurad-auradnya, terus sholat duha, sholat isrok, sholat duha, isti'anah jeung sajabana, maka isi waktu luangmu yang utama adalah dengan mencari ilmu.
Eta dawuhan Imam Ghazali neangan ilmu mata tinggal di pasantren tabuh dalapanan tabuh dalapan tabuh salapan sok naraon santri ngaji ngaos sabab sesuai eta kumaha ceuk bapak teh pan abdi mah meureun butuh ngeus rumah tangga harus usaha punya tanggung jawab. Maka ketika bapak tidak mampu waktu tersebut digunakan untuk mencari ilmu, cara yang kedua pakai ibadah sunnah, pakai wirid ku bapak dikir maca tasbih gae teu kuat kene sabab tadi atau alasanna karena bapak punya tanggung jawab. Maka isi waktu tersebut dengan bekerja untuk memenuhi kebutuhan bapak jeung keluarga bapak. Di ketika bapak usaha teh dina waktu berang teh pemenang pahala, niatan kurang niat ibadah karena Allah, niat nyukupan pangabutuh diri sorangan jeung keluarga. Ulah tepika menta kabatur ibadah Pak. Ketika tidak mampu maka ada ibadah yang terakhir naon sare. Oh tolab ilmu mung tadi terus naon deui bieu teh ibadah-ibadah sunat maca Quran capek lu balelo terus dikir oge capek usaha oge capek apa alternatif ibadah terakhir sare molor Pak. Non sababna sabab dengan tidur moal aya jelema sare ngomongkeun batur contohna eta we aya teu orang tidur ngomongkeun batur gibah batur aya teu moal aya maka sarena jadi ayeuna idal tabasa alaika amroni cek bapak teh tadi teh naon ba aing ngaji ibadah lain sare ibadah lain komo ayeuna dina bulan puasa tuh naumus shaimi ibadatun sarena jelema tidurnya orang yang berpuasa adalah ibadah mending sare mending ngaji cek bapak teh mending sare mending ngaji coba lain cek nafsu amarah lain tapi cek nafsu mutmainah kira-kira tah lamun cek nafsu urang ye genah keneh sare atau genah keneh ngaji sare berarti berat keneh sare berat keneh ngaji maka cek dia pandur asqolahuma maka tingali teangan telisik kumaneh nu leuwih berat kana nafsu sedengkeun cek tadi tuh nu leuwih berat kana nafsu teh berat keneh ngaji berat keneh sare maka cek dia fatbihu fa innahu la yaskulu alaihi maka nahakon mata gidi gua bapak kadieu henteu sare tapi ngaji sok sanajan ngaji nage di barengan sare kemae da jelema Pak anu nutan teh ya lamun saliru kitu bingung pilih ku urang nupang beratna salat misalkan salat berjamaah ayeuna pikir makan salat berjamaah teh aya nu nyebutkeun wajib kifayah aya nu nyebutkeun sunah muakkadah malah aya nu nyebutkeun jadi syarat kana sahna salat urang eta bener non teh lamun make nu eta Pak salat berjamaah teh jadi syarat kana sahna salat betul orang lobana teu sah tingali ku apa dina yana juz 2 amana tuh nu eta nu non teh nu asohna nu sahihna nyata sunah muakkadah sedangkan salat aya 5 waktu duhur asar maghrib isya subuh sami hukumna sunah muakkadah ngen coba ku bapak bandingkeun jamaah subuh jeung jamaah maghrib kira-kira non resep atawa gampang keneh jamaah maghrib atawa jamaah subuh jamaah maghrib atawa
lamun kana nafsu diakurkeun berat lain berat keneh ngalaksanakeun jamaah maghrib atawa jamaah subuh. Jamaah subuh. Maka lamun dipilih mana Bapak? Nah, mending keneh jamaah maghrib henteu subuh atawa mending subuh henteu maghrib. Adi ideal nama kan nyam dipigawe kabeh. Ngantarina usul fikih mala yutraku kuluh yutraku ba'du atau mala yutraku kuluh yutraku ba'du. Di mana-mana teu bisa kabeh nya minimal sebagian. Ai alus nama kabeh. Ai napan tadi hukum salat berjamaah apan sarua hukumna sunah muak kada bandingkeun ku Bapak jamaah maghrib jeung jamaah subuh. Ai alus nama maghrib maah subuh geja mak ngecek Bapak teh teu bisa nyata duana mah ripuh ieu teh tuh. Maka pilih ku Bapak salah sahiji. Nah tadi tanya berat keneh jamaah maghrib atau berat keneh jamaah subuh? Jamaah subuh. Maka mending keneh jamaah subuh tibatan jamaah maghrib. Sabab tadi leuwih berat karena diri urang. Eta jadi pantur asqalahuma fa innahu la yaskunu alaiha illa ma kana haqqon. Inu berat karena diri orang karena nafsu orang kurang nu lain ulah dikerjakeun nu apa sebagian jangan bukan tidak boleh dikerjakan, tapi kita mengutamakan yang lebih berat terhadap nafsu. Salajengna deui min alamati tibail hawa minamin litab'id sebagian dari tanda-tanda mengikuti hawa nafsu nafsu anu goreng apa al musara'atu berarti masdar mim. Al musara'atu yaitu bergegas bukan tergesa-gesa tapi bergegas ila nawafilil khairat melakukan amal-amal sunnah wattakazulu anil qiyami bil wajibat tapi bermalas-malasan melakukan amal wajib. Salah satu tanda kita mengikuti hawa nafsu kita yaitu ketika melaksanakan sholat sunat orang bergegas resep. Non sababna sabab ai sholat sunat pagawean sunat manaon Pak jarang. Contoh salah satu punten bukan berarti jelek Pak, lain berarti nyantai goreng mutlak bukan. Tapi mukoyad tadi teh salah satu amalia di sini itu apa Pak? Amalia pasunatan deh salah satunya itu pada saat bulan Saban itu apa? Melaksanakan sholat sunat khair. Sholat sunat tah Pak keur ngalaksanakeun sholat sunat khair mah tilu lantai udah pinuh keluar malah. Tapi ari keur pas jamaah subuh lamun teu aya bapak-bapak jeung teu aya santri punten maksimal 2 jajar. Tapi dibandingkeun jeung masjid-masjid saja mah 2 jajar teh loba di dieu mah. Coba teh kantun non teh pilot proyek penegakan syariat Islam Kabupaten Sukabumi nya jamaah 2 jajar. 2 jajar ge di dieu mah pas sajajarna 50 urang. Berarti lamun 2 jajar teh 100 urang. Ai di dieu mah 2 jajar, boa di bapak mah salat subuh teh 2 dijajarkeun. Bener. 2 jajar jeung 2 dijajarkeun. Di dieu mah 4 baris, di bapak mah 4 dibariskeun. Sedangkan di dia salah satu tanda orang yang mengikuti hawa nafsu adalah dia akan bergegas, bersiap sedia resep migawe pasunatan, sedangkan ari kewajiban ditoler.
Sedangkan Pak, ketika kita berdagang, apakah kita akan mendapatkan keuntungan? Tidak, kalau tidak punya modal. Lamun orang terbuka modal bisa dagang moal, lamun teu dagang bisa untung moal. Jadi lamun haya untung teh kudu dagang sedangkan lamun dagang teh kudu butuh modal, sedangkan kewajiban teh modal, sedangkan ari pasunatan eta mah kauntungan. Jadi utamakan dulu kewajiban karak pasunatan. Ari ieu mah kewajiban ditoler non sabab bosen seperti tadi salat subuh mah engke isukan ge papangih deui tinggal daek berjamaah, magrib mah engke ge papangih deui salat sunat hoer naon satahun sakali bisi kaburu mah maot. Jadi mangpang pan seperti itu kita. Non sababna sunat maresep sabab jelas padilahna. Salat duha urang tara tingaleun, salat tahajud tara tingaleun. Salat duha tajlibu rizki deui. Coba pada kumaha eta salat duha tajlibu rizki. Geuning ari salat wajib mah salat fardu mah tara disebutkeun katerangan fadilahna. Sabab ari salat fardu mah Pak makanan pokok, daek teu daek dahar. Ibaratna nasi. Moal aya teh jelema nu iklan sangu. Aya teh iklan sangu. Eueuh Pak. Naon sabab sangu mah da kawajiban. Ai laukna tah sunatna. Kira-kira di iklan tuh di iklan naon sababna supaya batur daek jelas ieu mah padilahna anu supaya timbul ulah tepi ka kitu urang. Bukan berarti kita tidak boleh melaksanakan pekerjaan atau amalan-amalan sunat, tapi utamakan dulu kewajiban. Beres kewajiban karak pasunatan, wajib heula kakarak sunnah. Sebab dalam salah satu hadis qudsi bahwa orang itu tidak akan mencapai derajat kewalian, derajat kekasih Allah ketika dia hanya mengerjakan pekerjaan wajib saja. Tapi jelema bisa nyampe derajat kawalian teh dengan memperbanyak amalan-amalan sunat. Tapi bukan berarti pula kita mengutamakan pekerjaan sunat, pekerjaan wajib diabaikan. Bukan seperti itu pemahaman, tapi wajib sampurnakeun. Terus engke di mana-mana kewajiban geus sampurna urang maju kana pasunatan. Nah, lamun urang resep kene ngagulung pasunatan ai wajib ka toler-toler eta teh ciri urang eleh nuturkeun ku hawa nafsu. Salajengna tadi logot eta namanya. Qaid bismillahirrahmanirrahim. Qaidit qayyada ngayidan. Ya Gusti Allah at-taati ing piro-piro lampah ibadah bi'ayanil awqati kalawan piro-piro datiah piro-piro waktu kailayamna adrapon yenta menyegah kain siro anha saking ieu taat apa wujudut taswifi tinemune ngengke wa wasa'alan anjembarakeun ya Allah alaika ing atase sira hal wakta ing waktu kaeta bekodrapon yen takari laka kedua siro opo khissatul ikhtiyari bagian milih
Ibadah itu, Pak, ibadah itu adalah salah satu cara Allah mengajak makhluknya untuk bermuajahah atau untuk bermesraan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nyiptakeun weh Allah ibadah. Itu tujuan ibadah teh eta, supaya jelema ingat ka Gusti, hayang tepang, hayang lapor ka Gusti. Hayang jelema teh hayang bermesraan jeung Gusti. Ngeun jelema dibere nafsu, tadi can beres contohnya tadi itu apa? Dibere nafsu, nafsuna engke nafsu maroh, lamun teu dikendalikeun teu ditaekeun ku dzikir ka Gusti Allah mah terus bae di amaroh. Maka urang mah Pak, iyalah kalau misalkan ada pemberitahuan, misalkan Bapak wajib hadir di masjid, teu ditentukeun jamna, datangna kira-kira tepat waktu moal, kadang-kadang teuing datang, teuing henteu, maka suka ditentukan waktunya. Misalkan acara anu jam sekian, tuh geus ditentukeun. Oke, kadang-kadang sok telat apa? Telat, ya. Anak-anak, teteh-teteh yang masih sekolah atau yang masih kuliah. Kalau jam kuliah itu ditentukan atau tidak? Ditentukan. Suka telat atau tidak? Sok telat tara? Asok ditentukan oge geus telat. Komo deui lamun teu ditentukeun. Tah di dieu qoyada ngayidan, ngabeungkeut, ngabatesan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala at-taati kana taat bi ayanil auqati kurupi waktu, supaya naon ibadah teh aya waktuna, di waktuan. Salat duhur aya waktuna, aya batasan waktuna, aya limit awal, aya limit akhir. Salat asar oge sarua aya waktuna, zakatul fitri oge aya waktuna, puasa oge aya waktuna, puasa wajib, terus haji oge aya waktuna. Aya mikot non mikot jamanian, supaya naon dah kayamna, supaya tenyegah kaanjeun an hatina eta mangrupi-rupi ibadah teh naon wujudut taswifi aya na telat. Jadi ngahaja kusabab Allah mah tadi antal alim wa nahnu juala. Allah mah maha uninga, urang mah jelema bodoh, kadang oge ngabobodo sorangan urang mah. Maka Allah ngahaja nyiptakeun ibadah teh dibeungkeut, dikayidan ku waktu, supaya naon? Supaya henteu telat. Dalamun teu make waktu nyairah wae urang migawena. Tong boroni teu make waktu, tidak dibatasi oleh waktu. Ketika dibatasi waktu pun terkadang kita suka telat. Gusti ya naon waktu salat teh mawakit teh ditentukeun ku naon? Ku panon po ai tanggal mah ditentukeunana ku bulan hilal, ai waktu salat mah kunaon Pak? Ku panon poe kan kitu dina fikih. Nalika panon poe pas ada di atas ubun-ubun kita di atas, maka itu disebutna waktu istiwa. Munur turun saeutik, turun sedikit ke sebelah barat. Kalau dari kita ke sebelah barat, maka di situ datang waktu duhur. Aya waktu, nah waktu Allah make matahari.
ngeun ulah capek jelema lu tiap salat kudu ningali matahari atau make pancu, maka dibuatkanlah jam. Tapi kalau yang pesantren fikih anu ityat masih make gitu Pak, penentuannya tidak bergantung pada jam. Naon sababna? Sabab ari jam buatan jelema kadang ngaco jamna, sedangkan ari matahari buatan Gusti Allah. Ngeun kadang matahari ge pan sok kahalangan kumega, maka butuh pembandingna jam. Ngahaja ku Gusti Allah teh ibadah teh di waktu wan supaya henteu telat da buktina urang mah geus di waktuan oge telat. Adzan duhur jam 12 lewat 5, salat jam 1, salat jam setengah 2, salat jam 2 setengah 3, jam 3 aya nu kitu ngacung ya ngacung. Oh di waktuan ge geus salat mata geuning jelema nalika nyang hareupan salat teh dibagi 4 kelompok. Jadi manusia ketika menghadapi panggilan sholat adzan itu ada 4 kelompok. Ada orang yang ketika menghadapi sholat teh naon nalika sholat teh nonde nalika datang adzan teh waktu sholat teh kukulutus sekurang nalika datang Allahu Akbar asar teh aya ngomong kieu si keneh tadi sholat duhur ayeuna geus asar deh aya nu kitu. Pernah teh urang ngomong gitu, padahal lain salah waktu duhurna Pak, urang nu salahna naon sholat duhurna telat. Sholat duhur jam 3 da aya keneh waktu da asar ge jam 3 lewat 14 menit. Nya karak beres urang sholat 3 jam 3 lewat 5 menit, yang berarti salah menit deui adzan asar, maka dur ada mah pas dur bedug teh kalau kita di sholat duhur ayeuna geus asar deh aya nu kitu. Aya deui dur lillah datang asar Allahu Akbar alhamdulillah nuhun Gusti geus asar deui umur teh dirugikeun ka asar aya nu kitu. Tapi teu init aya nu kitu Pak, urang minimal alhamdulillah geus asar deui, tapi itu ngajedog ge di imah semua aya nu kitu. Aya deui anu naon Pak, dur cir pas Allahu Akbar ngadenge adzan ngadenge bedug teh langsung becir ka masjid, init ka masjid salat berjamaah. Aya deui dur cong memeh datang waktu geus aya di masjid nungguan waktu datang. Urang asupna kana dur lillah, dur cir, dur cong. Nu geus dur cong sok istiqomahkeun dina dur cong. Ulah tepi ka dina dur cong memeh datang waktu geus siap di masjid jadi balik di kana dur nu geus dur cir taekeun kana dur cong, nu dur lillah taekeun kana dur cir, nu dur kukulutus datang waktu salat teh maka taekeun kana dur lillah. Ulah kukulutus ya minimal alhamdulillah sok sanajan teu ini teu langsung migawe tah ngahaja Gusti ngayidan ibadah teh ngabatasi ibadah teh ku waktu supaya urang ulah telat bermesraan munajat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang nalika contohna dina salat we, urang nalika salat teh Pak eta teh ibarat urang keur muwajahah keur naon keur ngobrol keur bermesraan jeung Gusti Allah. Matak tepi ka geuning nabi mah ada pangkat nabi. Urang ieu belajar kitu dugi ka nantepan teh banding kulami tati dugi ka bareuh. Urang bareuh ya Pak.
Orang mah tuh ai Nabi mah kitu banding kurang sabab ketika kita bersolat teh ketika orang ibadah teh berarti orang keur muajahah keur bisnis non bisnisnya mah kelas orang mah kelas bisnis ban naon teh dibisniskeun di Gusti teh padahal orang bisa kitu teh takdir Allah Subhanahu wa taala urang mah kelas gitu kan pa urang teh keur bisnis jeung Gusti Allah ari para arif billah mah eta teh keur bermesraan jeung Gusti Allah matak beda Pak ari urang mah nalika keur jadi imam biasana bacaan di alus-alus bener lila bacaan ge lila di alus tapi lamun keur salat sorangan Fatihah we hungkul langsung ruku naik deui lamun keur salat tapi para waliullah para nabi mah sabalikna Pak ketika beliau menjadi imam maka beliau bijak tara make surat-surat anu panjang naon sababna sabab takut makmum teh aya budak leutik aya kolot etana tapi ketika beliau melaksanakan sholat sunat bacaanna pararanyang sabab naon sabab moal ngaganggu batu urang mah dibalikeun wae urang pan kitu balikeun wae ai Rasul mah sedikit-sedikit sedekah sedikit-sedikit salat sunat ai urang sedekahnya sedikit salat sunatnya pun sedikit dibalikeun urang salajeng namana tadi teh wawasaa jeung ngalegakeun Gusti alaika ka anjeun alwaqta kana waktu kaeta beko supaya nyesa laka ka anjeun naon khissatul ikhtiyari bagian milih tadi Allah ngayidan membatasi ibadah itu dengan waktu supaya orang henteu telat terus Allah mere interval mere batasan mere limit waktu seperti duhur henteu 1 menit waktu henteu 5 menit tapi duhur ka asar teh aya jeda kirang langkung 3 jam supaya orang bisa milih nah orang sholat terek sholat waktu fadilah waktu ikhtiar waktu makruh karohah tanjih atau waktu makruh karohah tahrim atau malah tepika kodo ngahaja ku Gusti urang deh jadi ngahaja Gusti mere interval mere jarak antara waktu hiji ibadah jeung ibadah nu sejen contoh tadi netepan we kan nu gambil yang gampang itu salat ada interval kan ada jarak antara waktu duhur dengan waktu asar dengan waktu maghrib dengan isya dengan subuh masing-masing ada jarak supaya naon apa tujuannya supaya orang bisa milih nah orang rek salatna waktu padilah awal waktu atau orang rek jadi jelema anu mukmin muti jelema iman bari taat ka Gusti Allah reng tadi teh durcir atau durcong nah orang rek jadi jelema mukmin fasik pilihan dibere pilihan ku Gusti cukup sok ku kaula dibebaskeun ieu ibadah teh tah lega waktuna waktu duhur ge kurang langkung 3 jam sok gunakeun kumaha maneh rek awal waktu rek di tengah rek di akhir ngeun beda meureun fadilahna lamun awal lamun tengah lamun akhir maka dina waktu salat aya perbedaan fadilah hukumna ge beda naon eta teh tujuanna supaya orang bebas milih salajengna mana alima waruh iadat Allah kilatan nuhudi ingkidike bang kadinya jelas tanya alima waruh ya Allah kilatan nuhudil ibadi ingkidike bangkit piro-piro hamba ila muamalatihi maring mana teh maring muamalah dening Allah
mangka fa'aujaba mangka ngawajibkeun ya Allah alaihim mingatase ibad wujuda ta'atihi ing tinemu ta'ate dening ya Allah pasako mangka ngagiring ya Allah hum ing ya ibad ilaiha maring ya ta'at atawa kana muamalat nah kadinya dah bisalasilil ijabi kalawan piro-piro rante kewajiban atau kalawan piro-piro kewajiban kang kaya piro-piro rante tasbih ajaba gawok sapa rabbuka pangiran sira min kaumin saking kaum sawiji yusakuna kang den giring ye kaum ilal jannati maring sawarga bisalasili kalawan piro-piro belenggu atau piro-piro rantai sok dia sila pak pas lebatna sok awas aya ungkapan Pak aya peribahasa musik tanpa rasa cinta itu hanya kebisingan terus tarian tanpa cinta pun itu hanya kegilaan dan ibadah tanpa cinta pun itu hanyalah paksaan jadi intinya lamun urang ibadah ka Gusti Allah hayang ulah ngarasa kapaksa sehingga dipaksa ku Gusti Allah hiji syaratna naon cinta ka Gusti Allah lekan deui tadi Pak Bapak punten ya karena itulah salah satu jenis musik teh nyata aya musik underground atau musik rock Bapak nu resepna kana dangdut der ngadengikeun musik underground kira-kira resep atau yang maledog Pak sabab naon sabab teresep atawa ieu nanti ieu si teteh-teteh ibu-ibu resepna geuning naon teh anu viral dina eta teh Melayu gitulah lagu-lagu Melayu ku si Jidan geuning resepna anu kitu dar ngadenge lagu misalkeun reggae nu biasa ngadenge nu kitu ngadenge lagu reggae kira-kira hayang ngadengengkeun atau tadi model tadi hayang maledog hayang male sabab teu geunaheun tapi pikeun pecinta nama eta teh geunah musik reggae teh model tadi musik underground aya ceuk nu resep tapi kikituan kos dikira Pak banding ku naon banding ku cinta banding ku resep nya kitu oge tarian ari ku teu cinta mah ku teu resep disebutna jelema gelo aya tarian sufi Bapak sok ningali tarian sufi coba jelema nu teu resep kana tasawuf
setan naon coba ibadah tarik gitu jelema gelo sugan pan gitu nyebutna pan ibadah paling sholat puasa teu kudu joget-joget gitu atau jelema nu dikir-dikir itu Pak ceuk jelema nu resep kana dikir teh ai maneh nu tarik-tarik teuing dikir mah pan Allah mah maha ngada teu kudu tarik-tarik teuing jangan nggoda-goda gitu punten abdi keur umroh dikir di naon teh di eta di masjid di Mekah di masjid naon Masjidil Haram caket naon teh pas caket hareupeun pisan Ka'bah gitu keur dibere nikmat ya keur dibere nikmat dikirna teu gituan tasbih teh dia tepak kenapa ku urang Arab Pak urang mah naon sia teh ibadah teh gitu geus sing bener biasa we kalau ditepak kitu maning kunaon teh sabab teresep sabab teu cinta nya kitu oge nalika urang ibadah tapi kurang rasa cinta rasa mahabbah urang ka Gusti Allah ibadah teh ngan ukur jadi beban jadi paksaan di Gusti Allah ka diri urang padahal ibadah manfaatna pikeun urang atau pikeun Gusti Allah pikeun urang tapi ku sabab urang aya henteu mameureun lain Pak tapi can cinta bener-bener ka Gusti Allah matak dihudangkeun adan ku adan teh dibejaan ku adan subuh teh aya jelema nu kukulutus ampun aing mah genah-genah sare nya ku hudang ieu Gusti untuk mikir atuh geunana istirahat matak di Sukabumi kampung kudu Jumeneng Pangersawa di daerah eta tah Bojong Lopang jeung di Indonesia mah apa khususnya di Sukabumi lah wilayah Jawa Barat nu sacar nu kitu teh sok aya pengikutna bela zaman Pangersawa nuju Pangersawa jadi komisi fatwa we lepat aya naon tadi jelema urang eta tah daerah eta lah Jampang Tengah naon usabab tadi sholat subuh teh genahna sare tepika sholat subuh teh dieuweuhkeun manehna mah eueuh sholat subuh teh digantian sholat subuhna ku sholat duha nah eta teh tepika aya pengikutna panu kitu di urang padahal geus bugu naon sababna sabab ibadah teh dianggapna beban ti Gusti Allah padahal nuku urang kudu dipahami ibadah teh lain beban nu dibebankeun ka diri urang tapi kanyaah Allah nu dibikeun ka urang bisa sadar bahwa ibadah teh eta teh kanyaah Allah salah sahijina nyaeta kudu kumahabbah cinta ka Gusti Allah sabab ku cinta mah kabeh beres Pak bener kira-kira aya kacape ku cinta aya kacape moal aya karipuh moal saya geuning aya ungkapan as-saatul jamilah waktu terindah waktu terbahagia itu bukan kapan di mana tapi dengan siapa bener tuh lain masalah waktu iraha lain rek berang rek penting tapi nalika urang sadar ketika urang ibadah penting teh rek bermesraan jeung Gusti Allah nikmat teh nikmat ya abg jomblo nu jaromlo kene can boga pasangan coba ngadahar baso ye ngadahar baso di emperan di sisi jalan sorangan kira-kira genah atau henteu da genah nama di mana ya minimal basona baso apung atau das kebumi aya baso non terusuk Sunan Giri dah genah nama gitu tapi lamun ngabasona di emperan hargana ge 7.000 tapi dibarengan jeung si AA nikmat teu nikmat berarti lain masalah tempat tapi masalah saha nu marengan. Jadi urang ge lamun ibadah tengah beuting waktuna tengah beuting batur mah mujuna kerek sare urang mah naon maksakeun
udang. Sabab naon? Sabab nu nyarengan urang ibadah teh nyaeta Gusti Allah. Urang rek papanggih jeung Gusti Allah. Nikmat teh nikmat. Oh, jadi momen-momen terindah teh lain iraha, lain di mana, tapi jeung saha. Sok sanajan tadi hujanan di tempat anu murah tapi ai jeung kabogoh mah nikmatna beak hareup. Oh, ketika ibadah pun seperti itu. Maka dia tuh. Jadi istilahnya intinya ketika mau kita tidak merasa terbebani oleh kasih sayang Allah, pertama pahami bahwa segala kewajiban itu bukan beban Allah yang dibebankan kepada kita, tapi itu bentuk kasih sayang Allah, bentuk kerinduan Allah ka urang supaya urang datang ka Gusti Allah. Maka jek di dia alima qillatanuhudil ibadi ila muamalatihi fa'ujaba alaihim wujudato'ati. Allah maha mengetahui karena saeutiknya sedikitnya hamba yang bangkit untuk berkomunikasi dengan Allah, bermuwajahah, bermunajat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaqahum ilaiha bisalasilil ijab, maka Allah mewajibkan ketaatan mereka kepadanya. Jadi Allah ngahaja, sabab Allah teh alim maha uninga, maka Allah ngahaja nyeun kawajiban supaya jelema daek menghadap ka Gusti Allah. Da tong boroning kawaji, tong boroning pasunatan, nalika kawajiban oke masih kene loba jelema nu noler-noler mengabaikan kewajiban. Jadi ayana kawajiban kusabab jelema ieu teu sadar-sadar bahwa Allah teh wajib diibadahan, Allah teh wajib disembah, Allah teh hayang bermesraan jeung urang, Allah teh hayang bermuwajahah jeung urang. Nu eta teh intina mah nyaeta kasih sayang Allah ka urang. Ya. Yang punya pasangan sok janjian tara. Sok janjian. Janjian teh hayang naon teh? Hayang papangi, hayang papangi, hayang ketemu, hayang bermesraan. Maktak sok aya janji. Sebab naon kan aya jelema teh engko kabogo tapi masa bodo apatis. Jadi naon henteu romantis. Ceuk budak zaman ayeuna mah henteu romantis. Jelema hayang datang teh kudu dibejaan heula tah Gusti teh apa loba jelema nu teu romantis ka Gusti Allah, teu naon teu hideng datang ka Gusti Allah, maka Allah nyiptakeun kawajiban. Menceguti sugan ari dibere kewajiban teh maneh teh daek datang ka kaula, sabab disebut wajib mah dipigawe diganjar, lamun ditinggal naon disiksa. Pan urang mah kitu kan, dari nalika mek migawe hiji perkara teh tinggal heula wajib henteu na sunat heula loba pertimbangan. Padahal Allah mangahaja eta teh nyiptakeun waktu supaya naon, supaya urang datang ka Gusti Allah bermesraan konsultasi ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan jelema teh hideng. Nah, susabab teu hideng maka Allah nyiptakeun kawajiban, aya deadline-na, aya batasan waktu, ieu kewajiban, ieu maneh teh kudu ngalaksanakeun, ieu maneh kudu datang jam saanu sabab teu hideng hidang. Salajengna tapi ajaba rabbuka min qaumin yusakuna ilal jannati bisalasi. Tapi Allah heran
min kaumin kahiji kaum yusakuna nu digiring seta kaum ilal jannati ka surga teh bisalasili hayang dirantai. Oh tinggali Pak tadi bahwa Allah nyiptakeun ibadah teh tujuanna naon? Naon tujuanana nyaeta teh kasih salah satu bentuk kasih sayang Allah ka jelema supaya jelema asup ka surga eta heula we. Jadi ayana ibadah teh eta teh salah satu bentuk kasih sayang Allah kanyaah Allah ka makhlukna. Da naon sababna sabab buktina Allah nyiptakeun surga di mana-mana jelema ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Berarti ibadah teh nyaeta kasih sayang Allah. Tapi jelema nganggap bahwa ibadah teh lain kasih sayang, lain SMS nu ngajak ketemuan tapi dijadikan beban. Ibadah teh dijadikan kusabab dijadikan beban mangka wegah maka males tah pikeun maksa jelema supaya maksakeun migawe ibadah ka Gusti Allah, maka Allah nyiptakeun kawajiban. Jadi ayana kawajiban teh supaya jelema nu nganggap ibadah ka Gusti Allah teh beban manehna daek migawe. Sedangkan ingat tujuan Allah nyiptakeun ibadah teh tadi nyata mikanyaah kanu jadi hambana. Sabab Allah nyadiakeun surga. Nu aneh cek Gusti jelema diajak dahar loncek jelema teh mah diajak senang-senang, diajak healing tapi kudu dipapaksa. Diajak healing, diajak refreshing tapi kudu dipaksa. Cek Gusti teh ieu teh jelema teh aing teh diterima teh naon supaya asup ka surga. Tapi aneh aing mah diajak ka surga mung kudu dipaksa. Contoh Bu nu kado caroge kira-kira ibu lamun diajak ka kota ku caroge kanggo naon, kanggo shopping lebaran, yang lebaran kayak baju lebaran jeung sajabana, kira-kira ibu kudu dipaksa atau malah maksa kasih bapana Bu? Malah maksa kasih bapak nu kuduna cek ku si teh kieu tuh maksa kasih teh beres lah, maka ibu teh tuh teu kudu dipaksa ku si bapak da karesep ibu balanya. Malah aya oge ibu-ibu nu maksa kacarogena hayang bala banding ku karesepna naon balanya. Ye Gusti nyiptakeun surga. Apa hayang lebet ka surga tuh? Hayang lebet ka surga. Hayang. Tuh tujuan ingat surga heula we urang mah surga. Engke jannatul qurba mah urang surga heula surga biasa lah urang mah gitulah. Surga kelas surgana kelas-kelas hiji lah. Resep keneh barang dahar gitu. Resep keneh bidadari. Karena jannatul qurba mah geus resep nu kitu, Pak. Urang mah kan kelasna kelas gitu heula we. Resep nyatu urang mah resep bidadari. Mata ngaji kitab lagi kitab anu pahala bidadari saanu kana anu kitu wae urang kana ngemplud wae pan tujuanna. Jadi Allah teh geus nyiptakeun surga. Sabab jelema resep asup ka surga. Ibarat tadi si ibu nu resep balan geus di aya tokona. Tu aya tadi si ibu nu resep balanya. Nah kudu dipaksa ku si bapak diajak balanya atau hideng sorangan? Hideng sorangan tanpa dipaksa sabab karesepna balanya. Ayeuna Allah nyiptakeun surga, urang hayang asup ka surga,
urang resep ka surga nu kuduna tadi hidang kosi ibu teu kudu dipaksa diajak baranya ku bapana hidang sorangan tuh ka surga sedengkan supaya asup ka surga teh kudu ibadah ka Gusti Allah. Cek Gusti teh mun sia mah ajaba aneh aing mongko hayang resep ka surga tapi teu hidang-hidang kudu digugusur wae ku aing sia mah nyata ku ayana kawajiban mata cek Gusti tadi ajaba rabbuka min qaumin yusakuna ilal jannati bisalasili aneh pisan cek Gusti teh ongko resep ka surga ongko hayang asup ka surga tapi teu hideng sorangan kudu diborogot dipaksa make heula kawajiban suksi bapak teh ongko resep balanya ieu mah balanya teh kudu dipapaksa ku aing kudu digaganong padahal aya resep mah tinggal init sorangan tahlir ibarat gitu salajeng namana aujaba jidailah aujaba ngawajibkeun ya Allah alaika ing atase sira wujuda khidmatihi ing anane hidmah dening Allah wa ma aujaba lan mana orang ngawajibakeun ya Allah alaika ing atase sira illa duhula jannatihi anging maing manjing surgane Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah ngawajibkeun ka urang wajib salat 5 waktu wajib puasa Ramadan wajib haji pikeun jelema nu mampu wajib zakat wajib tolab ilmu supaya urang daek hidmah ka Gusti Allah. Ta Allah ngawajibkeun kitu teh sabab Allah ngawajibkeun ka urang pikeun asup ka surga. Jadi tujuan Allah ngawajibkeun ibadah-ibadah ka urang teh lain ngabebani tapi salah satu bentuk kasih sayang Allah sabab Allah geus naon Pak nyadiakeun surga pikeun jelema ahli ibadah. Tapi nu etana Pak didinya aya adawat taksir wa ma aujaba alaika illa duhula jannati maka bisa dikosor wa ma aujaba alaika illa duhula jannati duhulul jannati ari asup surga eta maksurun diringkeskeun wa maksusun jeung ditangtu keun biman ka jelema aqoma nu ngadegkeun si eta jelema teh ma aujaballahu lahu nyata jelema nu migawe kawajiban nu diwajibkeun ku Gusti Allah ka eta jelema bihaitsu la yata'adda ila ghairihi. Jadi lamun urang hayang kasup ka surga na Allah sok sanajan asup ka surga neraka teh eta teh kudratna Gusti Allah iradahna Gusti Allah tapi syarat minimalna nyata aqoma aujaballah urang kudu ngalaksanakeun kana kawajiban Gusti Allah ka diri urang. Jadi lamun urang can bisa sebaliknya berarti diakaskeun lamun urang can bisa ngalaksanakeun kawajiban nu parantos diwajibkeun ku Gusti Allah ka diri urang berarti urang asup ka surga moal sabab didinya aya kosor nyata lapad illa atawa lapad in nama didinya aya lapad illa manistagroba ayun kidahullahu min syahwatihi wallahu a'lam. Allahumma lan nabiyil hasimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslim
taslima. Allah